وطلب رضا الله بتعظيمي وتكريمي وتشريفي وتمجيدي وذكرى مولد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله وعلى اله واصحابه وموالاه sala ta wasalngda imaini mutaalazi mayini ila yau mil kiamawala haula wala kuwata illa billah. Robisroli sodri wayasirli amri walul uqodata milisani yabkohu kauli. Allah maarinal hakko haqqa hakon warjuk na titibaan. Ah. Quan Waarinalbaila battilan warjuk najtina Ba Badu hadirin rahimakumullah sepuh- sepuh wargi wargi sadayana terutami para sesepuhsepuh tokoh-tokoh anu lingi nuagege anunya sepuhan di patempatan baik tokoh agama tokohnya masing-masing, demi ngahadiran kana ia acara sauur bahasa sepma sanes selantung tamuh laku, sanes selangkah tanpa sejak tapi dis serangan ku maksad-maksad anu say Marak itu mangrupikan bubukadina iyo kasempatan kurang sakkedik ngajengken permohonan ka Allah ta'ala. Anu alhamdulillah di dengat ia acaraana agung anu kampal na seeur, manawat serrang manawi ayah hijihijiunjalmi anu hadirdina de kantenan upamisadayana anu lidahna didangukku Allah subhanahu Wa ta'ala dabi yakin ia sepu warsadayana l takna lingih di bumi masing-masing sanes selantung tamuh laku san selangkah tanpa sejak tapi disarenganku maksad-maksad danu -maksad sahi muka hiji orang berharap muga-muga ia acara yang bou kalauebetkan acara anu diharapkan saya ke urang Oke okay, saya hakekatnak Munggu Allah subhanahu Wa ta'ala bilamana ia acara perantos diangkan sayaku Allah ibu bapak Insyaallah sekecil apapun pengorbanan tong alit mana tapi jantan catatan amalsholeh orangrangsadayana baik itu pengorbanan harta punya bana tanaga emutan termasuk jiwa jengraga muga-mogaiasaana sing jantan catatan amalsholeh urangsadayana nukaduana orangrang berharap ia acaratesing ngandunga hikmah wasila jantan sabab bawah Allah ta'ala Nu tadi kokresajengan pers diuningakan kumargi al-insan mahalulkhaatta wanisian punya disebat na orang teh jelema Ri jekuham muapastina kalepatan sedang kena harapan demi harapan tadi pers diuningakan sanajan bobolottina kesalahan tapi tetap orang berharap kesalamatan aya kajbi Anugerah Allah ta'ala anu sangat mendasar nyata magfiroh Atanapi ampun nanti Allah ta'ala bilamana kalepatan orang sedayana kecil ayah dina ampunan Allah tempat terakhir dengan ukur dua tadi pers diuningakan hijji sawwarga kanggojalleh K2 naraka kanggojal masalah sering tanttoss kadang ngotip parakyai sebagian ulamama ayaah menyebabkan tiluna heji sawwarga kang nusholeh K2 naraka ke nu salah tengah-tengah antara naraka jengsawarga nu disebatkan akro naonai jantan penghuni kas sawwarga tebat karena raka asup contoh na teh digiringkan ku malaikat trek dikamanaakan tehrek diasup ka sawwarga do usok ngiring karena pengawasan begitu dugi karena lawang sawwarga ditinggali ku malaikat sampeyan ce teh Allah bahasa balik Ti pengajian maka sennal Batur tebebeja tertulus ya sawwargan te. giringken atau ku malaikat tehrek diasupken kanaka begitu sto dugi karena lawang naraka naon dan nyumbang hari Ta keajengan bahasa mulu dande te. tertulus atau kanaka punya sabab kaswargaan tuh diasupkan karena rakaat lebatnya ditunakwi di tengah-tengah bisa -tengah. bataate naon jenabi pohodo jadi Arab tempat Ker kerjalma anu c ce ciwahmatstmjon lain susu telur madu jahe salat terus maksiat jalan tak gitu punya jadi tempat terakhir tenemutkan ulama dua cek sebagian tilu nyatanya Arok tapi anger cetak penghuni Arrap titik terakhir ma Angger kabehdewarga Muga mugawering kaswarga tajolsa warganusholeh narakanu salah Arisak bahasakolotmah tunggul dirarut catang dirempakan uina tunggul di te tunggul teh patok Ari patok teh patokan partah Allah Ariang catang, catang teh tangka Kai anu runtuhok ngahalangan ke jalan jadi catang teh hahalang Nu dilarangku Allah ta'ala Nuki itu dirempak perintah Allah dirarut larangan Allah dirempak jadi we Nuki dise disebut nama sit dosa tea di mana jelamat dosa otomatis dit tempaten te nanti neraka andai katak tem menang hampur Allah tapi kajng auna bob bol ku dosa di alam dunya Arimunang Hampur Allahal tulus kanneraka sedangkan tempatngan ukur dua naraka jeng surga dimana jelamat tertuls kan neraka bakal keman aja surgatah kurang hadir di Nu diharapkanku kurang sedayana apalagi ku abri Nyata mengharapkan mafiroh ataupi ampunan Allah ta'ala ningaldina isyarat meninggalaldina caturanga majelis anu ji kia salah sawwis majelis anu bakal ngahadirkan hampur Allah sering kadang ngoti para Kyai sering didugikan ku paramubalik dimana Aceh dimana orang ngalegkah ke sampeian ceati te reka mana nyata rekana pengajian dan lekah demi lengkah T salah satu penyebab dihapus na dosaku Allah ta'ala bahkan sebagian katerangan mengadahukan bilamana orang ngeretak na mana sampeyan can ngalengkah ngancek hati rekahadiran muludan cek hati rekka hajiran pengajian memeh ngalengkahkan sampeyan dosa nagis dihapusku Allah ta'ala muga kurang muga- muga orang sedayana sing kalebutkan karena golongan jalmi ayaah ampunan Allah subhanahu Wa ta'ala teacan e calik na teacan ngadanggu ke naana teacan hartos na apalagi diamalken naana da ce kurang soreang me pengajian gekolotmah disebut tebar ning tuh a apa cebar. Jadi lain bubar poho ce memeh bubar geges poho nabab nah, jadi ari pengajian gekolot ma lila baba leng beda jeng kerbudak siai kerbudak ma memang Ari asup naila nganges asup kuat o na sabab cara punya lamun ia gelas ayaan bakalung cara es krim mawer. Mawer. tapi lamun gelas kosong di Ocean cair eta cair bakal ayah di jero gelas ta di mana orang diajar kebuda jadi otak kurang teh kosong ke kosongilahallahte ayailahilah di Oceane Haleluya ayaeluyarahkerbudak matanukuuna apa jampe salat apa jampe wudhu apa doa itu apal bedoa itu dopa dowit ma bar, jadi kerbudakma cara gelas kosong di Ocean ayahnya karuk tapi harigus kalaut mau cara gelas nugus pino di Ocean muda aajangan nyaritakan pardoobuduk muda nyaritakan rukun salat muda karek ditanyakan pohodohi na sabab na sabab pinuh di namasta orang wab Jo inget karena kiri di yang inget keboncan di Korea pinuh disirah teh mata diante pardohu kengan teh muda te aya diharapkan kurang sad enak nu tadi ui bujang-bujeng diamalkan dalam a bujeng-bujenghar ge buje-bujengnadang sa Allah taalatengah wajibana tapi Allah ta nga wajib lakon gawai gempangan kio, caturanga salah satu gempangan yang buat anu jadi sabab menghahasilkan magfiroh Allah muga orang sing aya dina ampunan Allah kaduana anu diharapkan ke urangsadayana anugerah Allah ta'ala nu paling das hartnya etang magvioh jadi magfirro mahampura jallma maklumen jalma maklumen dimana orang cil ayaah kemakreknengel seseorang ah Ken bayam ada gelok dihampura tulus di tengggalnantuk begitu orangrek ditatogon karena rakaku malaika teh Wah juga si <laughs> dianggap nuok dihampurat dosa orangta ningkat nama disebatkanrahhmat jadi rahmateh minimal pikawatirran ditunak pikanyaun jadi rahmateh nah dihatian wattir atau dihatiannya Ahun cerek nagi hutang kata-tanga begitu rek ditagih cerik kataangga telong seran tetulsdakwatir tadi nama rekmaksa lagi nganku sababwatir kata tanga telong sean cerik jadi tetuls ta gitu tadi sebat na rahmat Allah nah riungan juga Ky tehh salah satu riungan anu cekcaturanga main Insya Allah ngahasilkan rahmat Allah ta'ala ulama ngadauhkan keterangan ngejelaskan Krirah bilamanajal Mijalminsholeh diceritakanku kurang be tun para nabi para rasulul dirinya para sahabat para tabiin terus para wali para ulama ujeg-bujeng wali ujang-bujeng ulama komo para nabi ia majallma biasa wajek duka a jengan duka lain duka Kyai duka lain duka ulama duka lain nganeta jele aya kehan he diceritakan ku ece, te, ulah cara nu tadi nyarita gorenganeh ayaah jelemah duka tinggalin kurang teh soleh diceritakan wesholeh naTM um, namanya si akan anu ayakusholeh laku kia, amal kia, akhlak Begitu orang nyaritakan kesalehan seseorang, tatana jalur rahmatu maka rahmat Allah ngaguyur ke orang sadayana. Nah, secara pokok aja rahmat Allah singkatna 100 juz. Nusalapan puluh salapan kerek dibikin ke ahli surga. Sajud berahmat Allah terdilungsurkan ke alam dunia. punya tiwi alam dunya ayah napi kayau mal kiamah eteta rahmat Allah nu sajud contoh ece, Ibi nya ah kaputranya putra, te, ah. putra te, te begitu narosot tadi angan meburu sudutnya tak begitu guru su nga juru et ngurus orok terribu te.

raya-rayaan guyskolot merayut gituwinten ningali pun bojo atau mujuna Yuslasan tahun ningali pinarrupna ningali apel new ataudem aya nyerokkata hari Arina pun bojote turun mesinsti kali Nah ada sekalian ngikan dicai jika balon dicayaannya kocelaka malam jumaah nang Karaakan nga apa ada uh, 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 jadikijorayaanrayun Ari jadi selakina, pe dewe, peot, malahanan ketambaan topnya torek omongt begitulah tak jadi kolot kan jadi anakaknya punya aya ngandung nepi ka borosot nepi ka gede nepi ka gede teh lamun di rasaken bad ukur ngari capek biaya beak tanaga beak pikiran beak tapi atas sanajan berkorban jika gituku sabab Ayah rahmat Allah terengitnya karena jadi anak nepi kaku ulama mau dicontohkan begitu dong mau nga juu punya anak doma pan na perum keneh genyal-genyol neangan penl susun jadi ilungna inungna, inungna susun nahkeneh bai namaya-amayan keneh kusabab anak na hayang nyusuh bela anak ngajegang naon karunya anak na bisikatincak eta ayaah rahmat Allah nusajud muabeakkersa alam dunya di mana orang nyarita Kenjalman nusholeh tatanajalurrah makangeburusut rahmat Allah ta'ala ke orangsadayana di mana guys menang rahmat Allahek sa satunya akan jadi anaknyalemak Allah ta'ala anu ma bag muga-moga orangkenging rahmat Allah ta'ala ta ta bahkan dik sebagian katarang mana di mana orang nyariuskenjalmi anusholeh maka lungsur rahmat Allah Tinar rahmat Allah Eeta Allah nyiptakan hiji Megatinana Mega eta Allah ta'ala ngucur kecai hujan sakur Jalma kafir anuka kecelakan kucai hujan eta maka jadi Islam dalam arti seakan-akan dimana orang nyarita Kenjallma sholeh seakan-akan Sarwa jeng Islam Kenjallma kapian mata pantas para ulama macet musmus nyaritakan mama anu musmus -mus nyaritakan yang anu terus saya dibacakan mankib-manib sejarah jalmijal menusholeh naon lain saya kadardar mengidolakan lain saya kadardar nyanjung tepu puguh tapi Nu diharapkan terrahmat Allah subhanahu Wa ta'ala punya Insya Allah riungan anu jigahq jadi sabab ngahasilkan rahmat Allah ta'ala cacak nyariuskanjallma Shaleh anu umum jika kita Ari Iiyo tadi pers diuningkon nyariuskan manaibbna kotobul Aulia Rajanaparawali Kangjeng Sultan Aulia Syekh noiddina Abdul qdiri Jailaniwaliyullah punya bahkan puncakna acara teh nyariuskan rajana makhluk Allah nupang mulia nah, jungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mata pantes kening keterangan ngadauh jungjunan ngadalia ibaun hari nyariusken sejarah para nabi ke punya kayt para nabi kisah para nabi donge para nabi anus 124000 nabi Nu mana bay didongekan ke urang et ibadah aya Allah ta lagi ngauhkandina Alquran anu genep rebu genep rat genepul genep, genep ayatak cena eteta seuna kisah punya seuna hikayat sejarah-seejarah nukapengka termasuk sejarah para nabi nah begitu orang nyariuskan sejarah Nabi Numanabae diantara nu 1244000 nabi ta tatetesami sarangng maca Quran Sami sarang maca shalawat Samami Seredzikir Samami serreng taspeh ibadah T anustaddayana yakin bahwa jungjunan alam teh Raja Na nabi Raja narasul punya jantan kesimpulanna bilama anak orang nyeriuskan sejarah jungjunan taeta teh raja na ibadah cek tadi namanya nyariuskan kesolehan seseorang sana jan lain nabi maka lungsur umamad oriyo nyariuskan Jami nupang mulia na di hadapan Allah muga-muga rahmat Allah sing dilungsurkan ke orang sedayana dua cinta punya tahapan terakhir nu paling dasarnya etam mangfiroh Anugerah Allah ningkat lka dua Rahmat terakhir nupang Pucak nama karihowan Allah bujeng-bujeng Allah Nu bagur, ma Bagur adalah jewe Numadit dimana Nu jadi kolot Ridho kan jadi anak danhal ayah dunya kinasinya cu hayang naon di bere hayang naon di gugu dimana kolot Ridho kalau jadi anak apalagi Allah ta'ala anu ma Bar ku maha cara na ayena karena rekahan karena ker kalan kernguahakan hayang menang Ridho Allah cara nu paling efektif cara nu paling tepat cara nu paling kena kerneangan keriduan Allah Ta'ala ayat nu langkung lintang tengah gugu karena perintah Allah jadi kerna rekahan kerngusahakan kerngakalan hayang hasil na keriduan Allah nu paling pokoknya ku jalan ngagugu karena perintah Allah dari sekian banyak perintah Allah Ta'ala Ayat perintah Allah nu sangat mendasar. naon nyaeta orang diperintahkanku Allah ta'ala ngagungkan kejungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam <coughs> nu sering didahkan ku perajengan begitu Allah ta'ala mi warang salat kau urang Allah nama tuh salat Allah ta'ala mi warang puasa kau urang Allah ta'ala penyotohan puasa kamu taalaami warang jakat kauurang Allah ta'ala nama tuh jakat tapi begitu Allah ta'ala bademi warang kauurang kudu ngagungken kejungjunan maka Allah langsung nyontohan Inallah wa malaika tahu yulna alan nabi Allah sareng para malaikatna ngagungken kanbinyata jungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Allah meintahkan salat sanajan Allah na salat kurang wajib ngajalankan salat begitu Allah ta'ala ta meintah puasa Allah nama tepuasa kurang wajib puasa Allah meintahkan jakat kurang wajib jakat sanajan Allah tenyonntoan jakat begitu Allah ta'ala metah ke orang edung ngagungkan kejungjunan maka Allah langsung nyontoan ngagungkan kejungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam W ngagungkan kejungjunan salah satu bentuk kewajiban urang anu sangat mendasar tadipuh wargasa dayana ia para kesepuhan para panitia termasuk hadirin rahemakumullah anugela angorban kena harta korbankentanaga emutan termasuk jiwaraga ngarealisasiken nganyatakan ngabuktken ngutaken rasa nu ayadina mana orang sedayana sanajan ngetip sanajan watna lemah tapiteddirilengit tadi dauh kesajengan gening ayam ma napikah seorang ulama nepikah seorang wali ngadauhken bilamana ayah jalmi ngalengkahkan sampeyan cek Atina breakk ngahajiran karena muluddan maka dahuh keterangan etajalung haddiran karena muuludan baris di papaarinan taman surgaku Allah ta'ala namun sebabnya sabab mual ngalengkahahkan sampeyan lamundinaati na cinta kejungjunanjungjunan mapinan jaminan kang urang da jungjunan manahababbai karena maipil Jannah punya saja nucintakah kami jeng kami di surga pengertian jeng kami di surga otomatis pak lebat surga salah satuga okay, ia berbagai pengorbanan dikraken ya ngebuktikan sanajan ayutcan age sanajan kada pisan minimna sanajan lemah hoyong kalebetken karena golongan jamin no berusaha ngagungken, ngamuliaken ngahormat ngajen kajungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tayat kewajiban anu sangat mendasar sehingga sering tantngtos kadang ngoti parakyai dahuh para ulama materi agama nupanghula na kudu dikenkabbudak kecil memeh budak dipagahan Quran memeh budak dipagahan wudhu memme budak dipagahan salat tapi nupang hula perlu dibijakan ka budak eta budak supaya kenal helak budak supaya nyalak budak supaya wahulak kajungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam na margin sedayana aturan Allah nulungsur kauurang mual ayaah ngecar tujungjunan seadaana aturan sarat nulungsur kaurang kabeh ge melalui jungjunan anunya nasara dipaparinkan kauurangge jungjunante anu nyontoan jantan sara. jantan jungjunante anunya naksara ya Allah ta'ala dibiikan kauurang selaku hamba Allah umat jungjunan tak jungjunante lain sakkadarnya loan tapi langsung anu meprakktekan ke nasara jantan jungjunante anunya nasara Oke jungjunante anu, anu jantanara Ece, orang mual keal salat namun dibijaan kujungjunan sanajan en kata terrimaku orangmatiung ba ti Ustadd dijengantik Kyai ti ulama tiwali tabiinti sahabat ti te ditenama tujungjunan te taku dikhawatirkan dah ulama annomatak materi agama nupanghalaku dibijakan kabudak wa kan kan gitu je. bisi ut Ari salat na rajin Ari kajungjunan apa bisi Ari puasa Nadi ke Ari Kajungan horma bisi Arikat nama getol Ari Kajungjunan te Ao maka hujang-bujang Kajungjunan cara kiadi ka disuguhanm ku Abdi penyuguhan Naditedku Abdi ngajeang keungggahan ka dua kali kurang gitu Nah hari penyuguhan yang diterima kan ku abdi Hari kanu nyuguhan tu hormat Nah hari sholat yang Ari Hari memperjuangkan sholat Yang nepi ke orang jungjunan jika gitu Orang tuh hormat Nepi ayat keterangan dahulu ulama Al-hurmat khairun Atanapi abdalu minato'at Daripada ayana getol ibadah Daripada getol to'at Daripada getol amal soleh Aika rasulnya itu hormat Leheng belang betong asal ayat hormat Dan mu ayaah iman dimana gewu hormat da mual aya aqidah dimana gewu hormat da mual ayam mafat dimanatri ayah ma dimana hormattah justru ku ayana hormat nggak jadi ke sabab aya iman dimana ayah iman ayat hormatan dimana ayaah aqihan ayaah hormatan dimana ayam maripatan ayah hormatan Alhamdulillah wasyukro ada nilah Insyaallah Abli yakin untuk Ya sepuh warga sedayana pengorbanan berbagai dikerahkan ia badai nembongken rasa toh badai nemraken rasa bunga ungkapan rasa syukur atas anugerah Allah ta'ala no dipaparinkan ke orangrang sedayana nyaeta lahirna jungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam anu jadi cikal bakal yang jadi asal muaal jadi sebab ayana segala rupa keayaan termasuk ayana orang termasuk ayat na imantahkatilu puncaknaho Oke okay, orang berharap ia kesempatan ia gempangan ia majelis teh anu bisa ngahasilkan Nu tadi diuningken lungsurna syafaat jungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan Nu tadi itu ya bilamana orang tunggul di rarutbiralamana orang catang direpak pelanggaran Di kehidupan maksiat jadina balarna siksa tapi tan nurrek di siksa teh dihampura maku Allah ma tulus atau penyebab ayauna ma tulus siksa teh aya nugabela ayah anu nuulungan Dina bahasa Arab disebatnateyafa atau jadi sapfaatete pembelaan sapfaateeh pembelaan pertullunganti Allah ta'ala anu dititipkan di dari kawenangan seseorang sahu diberesfa kapgkolot bisa nyapaatan anak jaga di jaumal kiamat kapeng anak bisa nyapaatan Inung Bapakpak kapeg guru bisa nyapaatan murid bahkan sebaliknya kapung murid bisa nyapaatan guru apalagi para ulama itu tinggal kanten para wali komo para nabi para rassul cuma tas sadana syafaat kewenangan ti Allah ta'ala keabbella kaabatur wa bisa berjalan tanpa dibukaku syafaat jungjunan alam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tehyongging syafaatyong oh, syarat nangan ukur tilu hiji percaya karena ayayak na syafaat yang K2 bogakahahaang menangsyafaat katlu berusaha sangkan menangsbat sementara ayah sekelompok jalmaknutup percaya karena ayat nasabat berarti meranehanana boga kayakakinan aing ludeng ka surga tekudu ayah nunganter silahkan ngancek aje nganu tadi yuk, pagawaian orang salat sappopoe diasungken karena caplak bujang-bujang dippakai nebus kunci surga karena dipayam pakai mayyar kiri di tankican karuhan mampu punya reknaun atau analkenan mata percaya karena enak syafat percaya hungkul Chan belum tentu kedua anakkudu ayaahkah hayang ayaahkahahaya nga da wong di nagolodo itu berusaha can karuhan hasil nukatilu berusaha pemacara na menang syafat nah riungan jika kia geampangan jika majelis Jgah kia, kia teh salah satu cara rekna hasil kesfaat sering kadang ngotip para Kyaijung Joan ngadauhken punya sabab merendi titah salat tepotinga buku di titah puasa solengkang di titah jakat lebar di titah ibadah Tar amalsholeh te bener sedangkan Rasul kadodo na duugi kayaumal kiamah muaot nyawe diagehan ku Raul teman Agdoma mauliddi sajaman mengagungkan karena kelahiran kami di kung tu syafi'an lahu yaumal kiamah ku kami jaga di yaumal kiamah rekan neraka dijahit dibela jadi tetulus disebat nanti syafaat man adama maulidi didinya mungkin ajengan anu muludan man adama maulidi mungkin santri man adama maulidi mungkin pejabat man adama maulidi mungkin rakyat man adama maulidi mungkin jalma soleh man adama maulidi mungkin jalma salah asa berjalan ia acara tants itababara faktor anua dukung tiwid hartakna banana tanaga emutan jiwaraga muga-muga Saang perntos andil berkorban demi berjalan ia acara termasuk ia hadirin rahimakumullah dan punya salah sawwi cara rek ngahasilkan karena syafaat jungjunan alam Rasulullah Saallahu Alaihi Wasallam gitu ejek kesimpulan singkat tina pamaksa dan acara nu digarap ke urangdina deget ia muga-moga yang pan Harapan demi harapanu tadi aya dina ijabah Allah ta'ala hadrian rahimmakumulllah sepu warsa dayak para kesepuhan Kyai anu baris ngadugikan piwurk pitutur perntos ayaah kalasan aya di kepriyogian ruina sakadar basa-basi sambung lidah di para kasepuhandinadang ia ngiring jabung tumaapung sakit anu tiasa didugikan Abdi did dia sana sebagai maphan ngojai kemri di Sanes noug mau patahan hayaam Abbri nyaritakan katerangan lain pinter Abbri nyaritakan amal lain getol Abbri nyaritakan akhlak lain alus Dumasar kataji katarik kabita ku acara nu digarap dina denge Hoong kerau kapangku kakaangkeh ku syafaat jungjunan alam Rasulullah Saallahu Alaihi Wasallam Allah mas Allah Habibika Sayyidina Muhammaddin wabar Wasalim amin Alhamdulillah ya hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa li azimi sultanik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan wa salaman wa barakatan Tungjina biha min jamil ahwali wal afad Takdilana biha jami'al hajat Wa tutahiruna biha min jami'i sayi'at Wa tarfa'una biha indaka alat darajat Wa tuballiguna biha aksal qayat min jami'al khairati fil hayati wa ba'dal mamat اللهم اجعلني واولادي وذرياتي والحاضرين من اهل العلم واهل الخير ولا تجعلني واياهم من اهل السوء والضير warjuk ni wayyamrijgon wasian wa ilman nafiaya, wakulukan hasan watopi koituati wapahman nabiin. Wahibdal muridsalin wahamal malaika tilmu qroyan. Wapta qbi wakulubaun putu hal Aribin. Yupan liguqarmi kurah matiktika yarammur ramin. Rabanati napidunnya hasana, Wapil ahirti hasan ta waki nadaadabannar. Hasil makasdana rabban taobal min na innaang tasamiul alim. wa tub alaina innaka antat tawwab rahim sallallahu ala khairil khalqi muhammadin wa ala alihi wasohbihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nasalukal ijabah bi sirri asri umul qur'an wa ila hadratin nabil Mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam al fatihah